termos ya. Kumaha ieu teh? Istirahat barudak. Ieu panagen teu da bisa icalan. Icalan mung 2000an hungkul kaleresan kieu teteh. Abdi di panggung di dieu teh sadayana milarian nu gratisan. Atuh. Oh di kopian. Muhun aduh ibu hatur nuhun. Ngaropi mangga sagelas opatan punten. Opat ribu oke. Ai gelasna kamarana. Kabagian moal masalahna. Sok calik, calik. Calik, calik di dieu. Panonna alus bibir alus hidung alus. Iya, jadi mau apa ini teh? Bade ngabadon, kalau nyanyi lagu muntah. Oh gitu. Tapi abis keterang lirik karena ada. Oh jadi gitu. Jadi dibantuan ke si teh ya. Mohon siap, abis siap ngabantosan tapi kedah disaweran. Leres baru dah. Leres. Oh, ai gratis mah kopi abis. Tapi larian nu gratis. Tegak dulu anak bu. Teka gua kada modal. Mince. Pimpinan. Pimpinan Azkia. Sini. Abi celepon. Ayo. Tuh, ya, dari Bojong Kidul. Oh, yeah. Gang PDAM. Sini, duduk ya. Anda duduk di sini, ayo. Ini anak gue duduk. Lihat, kenalin anak gue cantik. Ayo. Kelamun lu ayah nama masuk. Masuk gitu ya. Jadi gimana jadi? Bade bobo. Jadi yo, apa lagunya? Dar. Hayu Dar. Dar channel di Jewiki. Suling di gendangan ya. Suling di gendangan. Suling di gendangan. Suling. Iya main, iya main. Laguna runtah. Okay. Tos wios tadi sonan ge wios ci. Wios tadi sonan ge. Kopi naheula. Aya lirikna. Bayaran ieu atuh geus. Aya lirikna. Ieu apena tuh oh. Heh, teh heula, teh heula ieu cenah ge. Disawer. Ditawisan kopi, dipiaran dibayarkeun. Buang ya Allah. Kuotaan eta teh. Ya Allah, salah apa baik? Eueuh kuotaan meureun eta. Ah. Kumaha pahajat? Keluarga Majalengka, bari kumaha pahajat teh iya? Boleh teteh. Ladies, ke depan ladies. Atas kumaha. Tuh. Gonta ganti jalur kasih di maungan di pajak kota besar Majalengka. Nah aku naon nungkel loba nu bangkel, nah aku naon loba nu bangkel. Nama ngerasa asa aing hade rupa bisa payu rasa sahane. Oh di situ? Di mana di sini? Di mana?